posting lagi. Ayo ah, ayo gara dalar ya. Le kesli. Ame kuat. Nah. Iya. Eh dalar dia. Tuh, mana? Mana? Dad, turun dad. Ya. Ai tukang sungai mah kahayangan di tanah naik teh, nah di tanah dahar. Lamun ieu mah kudu mungen di tanah naik teh mun bere dahar. Ya sok kira-kira barang di urang ya. Sanggup tiis. Pemirsa, itu cacan teruang wayah kita pada lama itu tak kudu geus makan karunya pejit. Geus gerubuk garut-garut. Geus gegarukan. Sok kira-kira. Ulah hese di tadar mah. Oh. Wah, di nadipan euy darek euy. Allahu Akbar. Porsina ge jumbo ieu mah ye jumbo. Nedul dad, dede euy. Sok buru ayo ce. Ira orang tapal masang etana tah. Ade. Anu. Ieu mah jadi lantai opatnya. di mana di dieu teh di bede di mana? Etana tuh. Oh iya, mah moal ieu mah. Padahal mah sa ruangan deui teh. Keur sayang Japati. Sakitu lah bade tuang heula ieu. Ayo.